Sami ngabandungan ye dongeng. Dongeng teh parantos dugih kanalika mimin harita teh dikukuntit ku juragan Suganda. Janten para mitra katoh yan kalakuanana kabitur sena para mitra. Singa syakur laku lampahna anu mana anjeuna teh nuju disiridik ku Suganda. Kumaha terasna ye dongeng para wargi mangga urang sami-sami bandungan bae etang-etang hiburan pang beberah mana. Kileksa saurna teh ngahaturkeun nuhun ka subri kaum dangu. Sareng dieu dongeng mung saukur karangan para mitra bilih nu kasabit nami kasebah tempat hapunten sanes dihaja, ieu mah mung kaleresan bungkul. Mangga wilujeng ngadangukeun ieu dongeng judulna Cipanon Indung karya Kileksa dina bagian ka-63. Mitra kaum dang, sanggeus amitan mah mimin ningalkeun Yanto jeung Padaeng Katut Mirja. Celak kana sedan biur ngajug-jug ka imahna tiluak teuliuk sabab teu boga pikiran naon-naon. Malah mahatena ngemplong sabab sabagian tina hutangna geus kacumponan. Atuh nyemprung dina sedan henteu honcewang. Kocapkeun Suganda. Manehna nyatet sagala rupa nu geus katempo, malah mah ngaranjalan jeung nomor imah nu didatangan ku mimin aya dina catetanana. Kitu di waktu nu tepat dicatet asup jeung bijilna mimin ti imah Yanto jeung Padaeng ku Suganda dicatet kalayan api. Wah, karingan jelaskeun we naon sababna si mimin los-los kadinya. Aing geus moal beunang dibobodo, tangtu si mimin hianat. Manehna geus kumawani ngajualan surat-surat penting nu aing. Kurang ajar ieu jiga nu ngabalukarkeun bangkrutna usaha aing teh. Kudu buru-buru dicegah ieu. Ceuk Suganda bari terus manehna ge ningalkeun tempat eta. Ngajug-jug ka kantor rek beberes heula bisi aya nu perlu direngsekeun poe eta. Satuluyna rek buru-buru balik ka imah nguruskeun perkara pamajikanana. Tunda heula kaayaan Suganda jeung Mimin. Ayeuna kocapkeun di imah Padaeng harita tiluan ngariung. Nyatana Padaeng jeung Yanto Katut Wirja nurek ngayakeun babadamian leuwih asak. Yanto, saya rek nanya nu jelas ngeunaan lalampahan maneh. Sabab kamari sore aya laporan nu asup ka saya, yen maneh geus gagabah dina lumampah, nu bakal ngabahayakeun ka perusahaan. Naha nya maneh geus nepungan si Suganda di imahna? Coba jawab. Padaeng ngamimitian nyarita tegas jeung Daria. Puguh we Yanto teh reuwaseun lantaran teu rumasa ari ngahaja nepungan Suganda mah. Rumasa oge kajeblos. Di mana bapa keung laporan kitu? Rupina mah laporan teh kaliru, Pak. Ulah mungkir si Yanto. Saya teh lain budak leutik euy. Sarta lain kakara ngajalankeun kieu teh.
Tangtuna oge saya teh boga mata rangkepan. Moal ngandalkeun nu aya dina sirah wae deuleu. Hartina mah saya boga mata-mata nu ngahaja dipasang pikeun alingakeun gerak-gerik maneh. Tayana geus aya laporan nu asup yen maneh geus nepungan si Sugana. Coba jawab. Nya atawa henteu? Padaeng keukeuh nanya Paroman jadi kereng ti kasieun. Kieu nu salarasna mah padina hiji waktos abdi teh janji sareng Mimin. Yen bade tepang di bumina kirang langkung jam 10 siang. Biasa waktos-waktos eta Sugana taraya di bumi, da ngantor. Nanging poe eta abdi sial, datang ka imah Mimin teh ditarima ku Sugana. Sabab manehna keur diuk ditepas, ari Mimin teu aya di bumina. Duka ka mana, Pak? Da teu kantos tepang nya abdi ge. Cek Yanto sabisa-bisa ngabela diri. Balagung sia. Alesan teu asup di akal deuleu. Nah, maneh teh jiga nu kakara we atuh. Apaan dihareup ka tempo meureun aya mobil si Sugana nu diparkir di buruan? Eta teh hiji tanah yeun nu bogana aya. Tapi naha sia maneh mah make asup? Nah, teu dipikir heula. Yanto ngahuleng. Salah sahiji kasalahan manehna geus kanyahoan ku Padaeng. Nu memang bener pisan kitu harita Yanto teu malire kana mobil Sugana nu aya di buruan. Kawas nu teu nempo bae sabab disangka na mah sedan Mimin anu kakara meunang ngulitea padahal kelirna beda. Mun tong ngahuleng si Yanto, maneh kudu ngarengsekeun perkara ieu tapi kabeak masalahna. Sabab mun diantep bisa ngabahayakeun euy. Sadaya daya abdi mah rumaos lepat, Pak, temal Yanto. Lain kudu sadaya daya rumaos lepat sia. Tapi maneh kudu tanggung jawab kumaha carana nyegah sangkan teu aya akibat pikeun saya. Coba pikir, bisa diakalan atau teu? Diakalan kumaha Pak abdi mah teu ngartos? Yanto kerung. Ya Yanto. Ku datangna maneh ka imah si Sugana, bari jeung tepung pisan jeung jenisna ieu mah rupa lampu koneng pikeun maneh. Nu kudu hati-hati jeung waspada. Sabab si Sugana lain budak leutik, manehna geus loba pengalaman sarta lain bantrak-bantrakeun deuleuk. Dina elmuna. Jadi kasalahan maneh nu saeutik bisa mere ilham ka manehna pikeun nalungti karugian nu dialaman ku manehna. Buktina kamari sore aya di laporan sejen yen si Sugana ngukuntit manehna pika imah. Leres Padaeng, Yanto kacidareuwasna. Beungeut napias sarta jajantung neratu. Tong nanya kitu sia, saya moal ngabohong di dia deuleu. Aina jawab pertanyaan saya. Naha ngomong naon maneh ka si Sugana? Naha disebutan ka ayan saya jeung sejen-sejena? Naha diterangkeun yen maneh anak buah saya atawa henteu? Umpa margi Yanto teu kebat nyaritana kapotong ku Padaeng nu keuheuleun pisan beungeut nageun. Balagung sia. Balak sia. Bodoh sia. Nah matak naon sia tong memawakan dewek geuleuh. Matak naon mun ngaku tukang kredit, ngaku tukang listrik jeung sajabana. Kalau ngaku anak buah saya, apaan si Sugana teh geus kenal sia kangaran saya. Nu tangtu bakal nimbulkeun kacurigaan pikeun manehna. Ari maneh eling tawan teh si Yanto? Pake atuh uteuk teh euy. Padaeng bener-bener amekeun ka Yanto. Nu geus nincak jalan salah. Salah nu teu sabaraha tapi dipikasieun pisan ku Padaeng mah. Maklum nu jahat mah sok loba karisi. Maos lepat panenging da teu dihaja, Pak. Yanto alum manehna geus teu bisa ngabela diri. Sabab panon Padaeng memang seukeut loba kapercayaanana nu teu kanyahoan ku Yanto. Dah. Dumasarkan hal ieu, maneh dipenta supaya datang ka kantor jam 3 sore. Ku saya ditunggu di ditu. Ciga ayeuna geura balik. Saya rek aya urusan jeung Mirja di hotel. Padaeng mungkas babadamian teu mere deui kasempetan ka Yanto pikeun ngabela diri. Atuh teu minge deui Yanto teh para mitra sok sanajan hatena mah teu narima kana putusan Padaeng. Manehna teu baha tuluy amitan leos balik ka imahna. Bari mawa hate nu kuciwa lantaran teu pupuguh bet meunang bebendon ti dunungan. Padahal mah kasalahanana can jelas jeung teu kayang teu ngayakinkeun. Tapi Yanto teu loba omong ngarumasakeun jadi jelema nu diatur ku batur. Sagala rupana aya dina dampaleungeun Padaeng.
Jeung deui Yanto mah lain karyawan tetep di perusahaan padaeng. Ngan sakadar dipake mun diperlukeun, teu aya gawe mah tara disamat-samat acan. Numatak aya kajadian kitu teh teu bisa naon-naon sabab kawasa aya di padaeng. Para mitra kaumdang, sanggeus Yanto balik padaeng jeung Wirja Arini. Ngajug-jug ka hiji hotel di Jakarta rek ngayakeun babada gempagan, ngayakeun babada mian jeung sawatara pejabat nu rek nyawalakeun urusan proyek anyar. Kocapkeun sorena Yanto geus indit ka kantor padaeng nuhunan janji nu geus dikedalkeun tadi. Sanggeus tepi kana waktuna Yanto asup ka kamar direktur. Kasampak teh padaeng geus ngadaguan atuh gek Yanto diupok nyarita. Naon-naon janten kaputusan padaeng kuring menerima kalain ikhlas, Pak. Ujug-ujug kitu we omongan Yanto teh. Sabab manehna geus mikir ti tadi mula yen baris aya kajadian nu tumiba kana dirina. Memang saya moal panjang cumarita dina urusan ieu. Sabab bareto maneh geus neken perjanjian yen rek taat ka saya dina sagala rupa urusan. Tahi nama nih kudu narima, karena naon-naon nugas jadi putusan. Tah, tarima. Padaeng mikeun amplop dua nuhiji ipis diisi surat. Nuhiji kanal rada ampeg, Yanto narima leungeunna ngeleper. Mun padaeng permios, Yanto nangtung, rek balik tapi dihalangan keneh ku padaeng, gek diukdeui. Aya amanat nu kudu diingetkeun ku maneh sia Yanto. Ti mimiti poe ieu urusan mimin jadi tanggung jawab maneh. Saya ngan rek nguruskeun aya patula patali jeung hutang mimin. Jadi itu ieuna maneh nu tanggung jawab urusan hutang kudu gancang-gancang dibayar ka saya. Tak itu. Mangapa tangtos dilaksanakeun? Ngan sakitu perluna Yanto disaur. Leos balik bauri mawa dua amplop barang tepi ka imah Yanto setengah meubeutkeun maneh kana korsi. Berai muka amplop nu ipis eusina surat permenteri pemberhentian. Yanto geus teuri aku jadi pagawe padaweng. Lepas ti mimiti poe eta. Yanto ukur rumahu, surat dialungkeun kana meja. Perewek nyoetkeun amplop nu hiji deui, barang isina dibuka, duit menimat. Pasangon meureun ieu teh aing teu dibutuhkeun. Ceuk Yanto bari ngitung duit di saamplop dialungkeun ka pojok. Lung para mitra duit saamplop dialungkeun ka pojok. Duit lamaran abur-aburan tepuguh, Yanto teu ngareret deui. Anggur tangah nuteup lalangit ngan teu lamunan jeung sawangan. Hate Yanto jiga kosong molongpong asa teu boga lalakon jeung asa teu boga perpikahareupeun. Kitu kring bel disada sakali Yanto curingat. Harita teh panona melong kana panto tapi can waka incah tina korsi. Kalah ka ngahuleng bel disada sakali deui rada lamat matak ganeng. Kapaksa Yanto nangtung, koloyong muru panto barang berai dibuka di luar geus ngajanteng mimin pok nanya. Kunaon menihara rese teuing rek muka panto teh? Torek? Mimin jiga nu amek. Panon semu beureum. Asup. Yanto ngaleos ka tengah imah gek diuk dina urutan. Mimin nuturkeun bari nitenan kaayaan di imah bereh nempo duit anu ngayang di pojok beulah ka tuku. Mimin meninggah huleng lila-lila pok nanya. Nanaon ari ka Yanto? Nah duit diawur-awur kitu. Henteu butuh. Diukeulah atuh ulawak ka loba tatanya, keur lieur saya teh. Jawab Yanto bari mureuleng. Kuntu katara kekerot. Gek mimin diuk panon molotot ka Yanto. Kunaon itu jika nuker amak-amak kan? Bener, Min. Kuring ker amak ya. Lantaran
Tekebat nyaritana kop kana surat nu ngagoler dina meja. Song dibikin ka Mimin, Mimin ge teu loba omong atuh surat ditampanan tuluy dibaca. Jroning hate, barang geus tamatret ka Yanto, paroman robah watirin ka Yanto. Naon sababna itu Yanto? Nah Yanto teh korupsi atawa kumaha? Lain urusan, lain urusan kitu. Lah, pokona mah geus tong ngilu kana ikut campur urusan saya lah. Rek itu rek ieu kita jadi masalah. Nganu di pikiran ku kuring aing mah anjeun Min. Yanto ngajawabna teu nyumponan pananya Mimin. Kalah ka nyaritakeun sejen atuh Mimin beuki heran. Kumaha ieu satepuguh teuing meni matak bingung. Aya naon atuh iteh? Mimin, perkara kuring nu dipecat ku dudungan teu kudu dipikiran sabab geus kitu risiko kuring salaku anak bawang padaeng. Nu dipikiran ku saya diri anjeun. Kumaha ayeuna? Naon nu dipikiran anak da kudu puguh atuh? Mimin beuki heran. Sakabeh nu geus dipilampah ku Mimin jeung kuring ayeuna geus kaambeul ku Sugana. Hal ieu teh kasalahan Mimin sabab waktu kuring datang ka ditu Mimin kalah ka indit. Jika nu ngahaja nyingkahan kuring sangka nincak disalah jeung deui aya nu leuwih hanyaka di imah tebet aya Sugana. Hiji jalma nu salilana disingkahan sangkan ulah patepung. Tak itu nu jadi pikiran kuring teh Mimin. Cek Yanto bari pepeta nyalahkeun ka Mimin. Atuh Mimin teh kalah ka beuki teu ngarti. Namake nyalahkeun ka kuring jeung deui. Naon hubungan kajadian eta jeung nu dipecatna Yanto ku Padaeng? Naon maksudna teh Yanto teu ngarti kuring mah? Kieu Min. Kuring teh apan mata-mata Padaeng? Mun kuring geus kapanggih ku Sugana, hartina Rusia mimiti bocor nu akhirna bakal ngabahayakeun kana kasalametan perusahaan Padaeng. Sakurang-kurangna Padaeng bakal dicuriga ku Sugana. Takulantaran kitu pikeun meresikeun reregen nu matak nyilakakeun kuring dipecat ku Padaeng. Ku jalan kitu Padaeng salamet tina tuduhan. Bisa nolak jeung ngangkat tangan nyebut teu nyaho kana urusan ieu. Tah kitu maksud Padaeng teh. Mun kitu mah Padaeng teh kejem reunya teu ngahargaan kana gede jasana. Mun geus kieu rek kumaha Rianto? Pan jadi nganggur meureun. Mimin Hariwang mangkaning Yanto teh hiji-hiji nalalaki nu jadi gunung panangeuhan manehna. Ah, ulah mikiran nganggurna lanjan teu digawe di Padaeng ge. Ari usah mah loba keneh jalan sejen. Aing mah pikirannya diri anjeun, hare kumaha maksud anjeun? Rekeukeuh hayang babarengan jeung kuring nubatan sakieu. Ceuk Yanto terang-terangan ngomongna matak ngageterkeun jajantung Mimin menggaskeun sakabeh harepan. Ae, nah Yanto make nyerita kitu. Nah embung diiluan ku Mimin atawa memang geus teu suka babarengan meureunnya? Mimin molotot. Is lain kitu Min. Ieu mah karunya we ka Mimin bisi kaduhung jagana. Sabab saya mah batan sakia atuh buktina. Moal bisa nyenangkeun ka Mimin teh. Panyaos sorangan ayeuna mah kuring geus teu digawe teh. Hari ini atrek ngahiji babarengan mah kuring mah moal manang harta ye. Nu penting mah kasatiaan jeung kajujuran. Sabab kukuring geus karasa kumaha nalangsana jadi pamajikan direktur musalilana sibuk kahayang jeung cita-cita teu kacumponan loba duit ge teu sugema. Yanto jempe. Manehna meloong deui lalangit pikiran kumalayang ka mana meni. Loba kasusah jeung kabingung sabab nusa nyana mah ka Mimin teh teu hayang-hayang teuing. Da tadi ge ukur heureuyan bari ngajalankeun tugas ti Padaeng. Aina pancen ti Padaeng geus rengse tangtu we wabuh ka Mimin ge saeutik teus. Apunten. Tangtu we wabuh ka Mimin teh teu saeutik hartina tapi barang dipikir deui dina kaayaan weurit manehna butuh ku Mimin lantaran mun manehna teu boga duit bisa menta ka Mimin. Tungtungna Yanto jadi bingung naha mending ngahiji atawa mending papisah jeung Mimin teu kajawab ku hatena. Yanto, kuring minta jawaban nu tegas. Kumaha ayeuna mun geus kieu? Nah anjeun rek tega miceun ka kuring. Mimin nanya deui. Kieu we tu ayeuna Mimin lah pikeun saheulaanan mah rencana urang teh tuna heula. Sabab kaayaan keur meujihna weurit ieu teh. Kuring dipecat ti pagawean ari Mimin diancam bahaya. Sabab Sugana geus ngambeuk kana lalampahan Mimin jeung kuring. Bisi Mimin teh nyaho mah si Sugana teh geus kungsi kuntit kuring nepi ka imah. Jadi ieu tempat teh geus kanyahoan ku Sugana. Muhartina geus kaasup daerah bahaya pikeun urang.
cek Yanto dari Anaker. Manehna bener-bener hariwak. Di mananya hok itu? Lain nying siunan Kak Kuring? Lain nying siunan, tapi kenyataan. Nu laporan teh mata-mata padaeng, nu Ku Kuring teu kanyahoan ngaran jeung rupana. Mimin ayeuna malik ngahuleng. Manehna inget kana omongan Sugana nu lalengteng ngeunaan sedan teh. Ayeuna ku Mimin kapikir tangtu Sugana geus ngameuk kana lalampahan Mimin anu hianat. Ayeuna kumaha niat Mimin? Rek naon datang ka dieu wayah kieu? Kumamun Sugana nyusul tangtu bahaya gede ieu teh. Yanto nyarita deui. Yanto, tadi nama pang nakuring ka dieu teh rek nanyakeun perkara surat-surat nu tadi dibikin ka padaeng. Nah kumaha putusanana? Sabab kuring jadi hariwang, bisi matak jadi mamala. Mimin pias pakat kuriwas. Hatena hariwang bisi kanyahoan ku salakina. Ah, geus uhartina. Sabab geus asup kana leungeun padaeng mah. Berarti geus hese diurusna. Ayeuna mah karinungan hasilna we, nah kumaha putusan padaeng? Bingung kumaha atunya. Ayeuna mah kieu we Min lah, bisi aya Sugana ka dieu leuwih hade buru-buru balik we lah. Sakurang-kurangna kudu ini di tempat bahaya ieu teh. Bener kuring moal lila mungkin tumanya tapi ai itu kumaha eta teh nya? Mimin nunjuk kana duit nu ngayang di pojok. Sababna jan riweuh sakuman hariweuh ge ai kana duit mah tetep inget jeung hejo Mimin teh para mitra. Tama urusan kuring jeung dida duit kuring. Mimin teu perlunya hojung geura balik atuh. Yanto jiga nu ngusir teu pati teteg ka semahna. Tepati teteg kasemahan ku Mimin teh manehanana loba hariwang. Atuh geus puguh kitu mah para mitra Mimin teu ngomong deui. Leos balik bawai barang bawa mikiran mawa aduh hapunten para mitra. Bari mawa pikiran anu kusut, hate nu honcewang loba kapaur. Sedengkeun Yanto teu wani kaluar ti imah, cicing bae bari ngalamun. Gancangna carita Mimin geus tepi ka imahna. Reg sedan eureun diburuan. Mimin asup ka tepas meni limpu. Suku asa leuleus ge diuk dina korsi nu aya di tepas. Sedang lelembutan mah di imah Yanto keneh sabab urusan tadi jadi gangguan kana pipikiranana. Keur ngahuleng kitu reg aya sedan eureun diburuan horeng Sugana nu kakara datang. Ciga nu nyawe tas ngantor padahal matas nu kuntit pamajikanana. Nuluas leos teu puguh. Sup Sugana ka imah sanggeus nunda tas dina meja gek diuk nyang hareup ka Mimin. Min, akang rek nanya. Mimin kudu ngajawab nu sajujur-jujurna pikeun kalancaran sarerea. Sabab ayeuna mah geus moal bisa disumput salinunggeun deui. Ari Mimin geus sabara kali ngajualan rusiah perusahaan akang ka padaeng. Geus meunang sabara juta hasil ngajualan angka. Ujug-ujug nanya kitu we Sugana teh. Lantaran manehna geus meunang kapastian yen bocorna rusiah perusahaan teh ku lampah Mimin. Atuh puguh para mitra sadaya Mimin meni molotot bari kekerot. Najan nya ge ari ngadenge kitu mah teu burung amek. Tapi jajantung ratug bakat ku sieun sabab hate mah nganyakeun kana kalakuanana. Ngaso heula para mitra ngaso heula ngaso. Thank you.
harita para mitra sadaya Mimin tuluy nyarita. Naon ari Kang Sugana? Sok ka mana wae nyarios teh? Saha nu ngajalan Rusia kantor kapada aing? Ulah gagabah meminta ya bukti mah ieu pitenah ngaranna. Jalma nu mitenah leuwih jahat batan maehan. Pinter. Akang nya hoyan pitenah leuwih jahat. Tapi Mimin sorangan kudu sadar kana diri pribadi. Nugis jadi pengkhianat. Pantes usaha Akang teu daek maju. Lantaran unggal tender eleh jeung eleh bae. Akibat dihianatan kudu jadi pamajikan. Akang ngarasa dosa sabogeus nguding ka pagawe kantor nu dipercaya ku Akang. Tapi ayeuna kanyahoan nu hianat lain pagawe tapi pamajikan sorangan. Sugana kekerot amarah beuki namahan. Tapi sabisa-bisa ditahan sangkan teu jadi kaributan nu leuwih ti kitu. Mana buktina? Mimin jiga nunang tang ari hate lelenyapan. Penting tadi? Sabada Akang reng semi gawe pagawean? Mimin hudang sarta ngotek tak kana tas. Tuluy nyatetkeun angka-angka dina kertas nu geus disayagikeun ku Mimin. Isukna, Mimin init nepungan si Yanto. Tuluy ka imah padaeng. Bieu, Mimin ka karabalik tas ti imah Yanto. Da eta kabeh mangrupa hiji bukti yen Mimin geus hianat ka Akang. Tadi tas ngajua Rusia Akang ka padaeng. Malah Akang geus nyaho eta sedan lain meunang meuli, lain meunang ngiridit tapi pamere ti padaeng. Minangka imbalan pikeun Mimin. Nugis gede jasa ngabantu padaeng pikeun ngamajukeun usahana, bari ngancurkeun usaha Akang. Ceuk Sugana bari pepetan. Ngajelaskeun pamanggihna malah mah teu cukup ku sakitu, tuluy nyoros-cos nerangkeun naon-naon nugis kapanggih ku Sugana. Kabeh ngabeuratkeun ka Mimin. Sajongjongan mah Mimin ngahuleng rarasaan asa dina pangimpian. Teu pati percaya kana eta kanyataan. Sabab asa mustahil mun salakina kudu nyaho kana lalampahan manehanana. Mimin, ya, coba jawab ku maneh. Geus sabara kali kikituan, geus sabara juta hasil hianat ti salaki. Cik Sugana malikeun pertanyaan tadi sabab Mimin can ngajawab. Kang Sugana, eta kabeh pitenah malulu. Teu aya nu bener hiji oge. Sabab kuring mah teu rumasa. Kuring mah wawuh ka Yanto katuta. Kapadaeng teh samata-mata ukur butuh keur pijalaneun pikeun ngahontal ka hayang kuring. Nyatana hayang mobil, taina mobil geus bukti, geus we teu aya deui masalah jeung padaeng mah. Ngan samet dinya wabuhna oge. Teu bisa kitu, Akang teh lain budak leutik, Min. Akang moal beunang dibebenyokeun. Na dikira Akang teh torek. Na dikira Akang teh lolong. Teu kitu, Min. Tapi Akang teh bisa nempo, bisa ngadenge jeung bisa mikir ku eutek nu baras. Jadi nuduh kami Mimin teh lain tanpa bukti, tapi kanyataan. Mana kanyataan anak? Mimin keukeuh mungkir. Tuh, sedan nu dipake ku maneh, eta hiji bukti. Yen maneh hianat, maneh geus loba ngabohong ka Akang. Bebe jang ngiridit buktina lain. Akang yakin eta sedan pamere ti padaeng. Geus teu kudu dipungkir deui lah. Atuh sajawa ti kitu sabulan deui baris aya bukti nu leuwih jelas. Mun tender beunang ku perusahaan padaeng hartina maneh nu hianat. Sabab penawaran Akang geus pangurahna, moal aya deui nu panghandapna. Dibandingkeun jeung batur, jeung di Akang teu mungkin mun kudu ngurangan deui penawaran sabab mun kurang ti sakitu moal meunang hasil. Sedengkeun perusahaan padaeng geus nyaho kana jumlah penawaran ti Akang. Moal asa-asa dina ngajukeun penawaran nu leuwih murah sabab niat nage. Lain neangan kauntungan, tapi hayang ngancurkeun perusahaan Akang. Atuh sajabat ti kitu maneh moal sieun rugi. Lantaran najan rugi tina proyek eta bakal meunang untung ti proyek sejen. Sabab usahana geus gede jeung maju. Beda deui jeung Akang nu seuseut ceuat. Modal saeutik usaha teu maju-maju. Jadi putusanana urang tunggu sabulan deui. Mun padaeng unggul dina marebutkeun tender nu ayeuna, jelas maneh hianat jeung jahat. Cik Sugana bari nunjuk kena irung Mimin. Mun teras kawaruga awewe mah cigana Mimin ditampiling nyanyaan harita oge. Jahat kene Kang Sugana. Sabab geus mitenah ka kuring. Ditambah ku mitenah ka padaeng nu can puguh karuhan. Kuring teu percaya kana sakabeh omongan anjeun. Temal Mimin beuki wani. Manehna geus teu ngajenan ka salaki. Bisa jadi mun Akang disebut mitenah teh. Sabab nu nyebut kena oge, jahat jeung tukang hianat.
Aina mah tekudu loba catur, bandungan mah sabulan deui. Mun geus bukti rasakeun wawalesna. Sugana terus nangtung. Sup ka kamar geblug meubeutkeun maneh kana kasur teng ngalamun. Ari Mimin harita teh ngahuleng di tempat tidurna. Teu usik-usik kawas nu katenung habeun di tempat diukna. Reuwas ngadenge kakecapan salakina kitu jeung nadeui Mimin teh kacida herana. Naha salakina bet nyaho nepi ka palebah dinya. Lila-lila Mimin sadar. Sarta inget kana omongan Yanto yen salakina memang geus ngambe kana kalakuan manehna nu jahat. Tetela omongan si Yanto teh bener. Ayeuna aya buktina salaki aing togmol nu diingkianat ka aing. Tapi mang sabodo teuing sabab aing mah rumasa geus hianat. Tapi da teu maksud ngancurkeun salaki tadina oge. Nu diarah teh duit pamere ti si Yanto jeung padaeng. Kakara ngarti ayeuna mah yen angka panawaran teh mangrupa tungtung nyawa pikeun perusahaan Kang Sugana. Tapi aing teh hayang ngabela dabongan. Teu ngahargaan kana kahayang awewe. Teu ngarti jiga si Yanto. Ah, paduli teuing ngajan rek ancur ge. Keur aing mah taya untungna. Mending hirup sorangan babarengan jeung si Yanto nu geus bukti mikanya ah mika cinta. Jeung bageur deui da ngarti kana kahayang awewe. Angsa bodo lah. Cik Mimin dina hatena. Tului ngusap beungeut jeung nangtung sup ka tengah imah. Tului rarat reret kawas aya nu diteangan. Akhirna gek diuk dina korsi. Ngalamun mikiran nu bakal kajadian. Para mitra anu mulia, tisaprak aya kajadian kitu. Antara Mimin jeung Sugana beuki jauh. Najan saimah jiga teu wawuh. Kawas jeung jalma saliwat nguruskeun bubutuh sapopoe masing-masing migawe sorangan. Sabab Mimin geus teu daekeun ngawulaan ka Sugana, sabalikna Sugana ge mungun di kawulaan ku Mimin. Kapaksa jiga nu hirup ngaduda. Nyeuseuh nitah ka Minatu, dahar cukup ku meuli atuh ku ayana kitu biaya hirup jadi tambah gede sedengkeun usaha keur meujeuh nawarit. Mimin ge sarua bae manehna kudu ngatur duit balanja sabisa-bisa. Sabab Sugana teu mere duit bulan eta, pikeun nyumponan pangabutuh kapaksa perhiasan nu aya dijual jaar heula keur dahar. Karasa beuratna ku Mimin, tapi rek wak cakalala kitu wani jeung kasomongan ngawasa kana dirina. Teu daek ngaku salah sabab hayang ngabuktikeun heula yen dirina teh teu salah. Akibat hirupna teu puguh tujuan, silih antep jeung salaki, hirup saimah tapi hare-hare. Thank you.
Nyatakeun para mitra sadaya heuleut saminggu. Sugana ngahaja init nepungan ka Padaeng langsung ka imahna. Lantaran hayang salse jeung ulah kaganggu ku acara seje. Barang datang ka imahna Padaeng kabeneran keur aya atuh bisa langsung adu hareupan. Teu kudu miceunan waktu basa mimiti pateuteup beungeut. Hate Sugana ngaketer jajantung ratung. Getih asa ngagolak. Sabab moal poho jeung moal kasamaran najan geus kung geus huisan ge tetep inget yen anu aya hareupeuna teh Padaeng nu kungsi tepung di Bandung sasat jadi musuh dina widang usaha da kungsi sileh elehkeun. Kurang ajar geuning si Daeng Wara ieu teh musuh aing, ceuk hate Sugana bari moloho. Hampir poho yen harita keur boga urusan penting nu kudu buru-buru direngsekeun harita. Selamat datang Sugana. Ingat kene ka kuring geuning, Padaeng satengah ngagebah kanukeur bengong. Ngomong bari ngajak sasalaman. Gep ku Sugana ditampanan karasa aya nu nyerelek kana jajantung. Tahang tuh. Kuring ingat kene ka anjeun Daeng. Teu sangka euy bakal patepung di tempat ieu. Sugana hatena teu puguh rasa. Memang kitu hirup. Teu bisa direncanakeun ku manusia sabab aya nu ngaturna euy. Tapi teu kudu mikiran masalah eta. Ayeuna mah langsung kana pasuanan poko aya naon pangna datang ka kuring euy. Pok geura caritakeun sabab kuring geus sadia pikeun ari mana. Ceuk Padaeng teu sabar naker. Hayang geura nyaho kana ketakna Sugana nu geus lila diincer-incer ku manehna. Ya syukur atuh. Memang kitu maksud kuring oge. Hayang tereh rengse segala rupana masalah. Aipangna kuring datang ka dieu rek nanyakeun ngeunaan si Yanto jeung Mimin. Geus sabaraha kali maranehna ngajual rusia perusahaan kuring. Dibeuli sabaraha ku anjeun Daeng? Hah? Rusia? Ah, rusia naon asa teu kaharti teuing? Padaeng api-api teu nyaho. Jeung teu ngarti panuna moloho ka Sugana. Kula pura-pura Daeng lantaran kuring geus nalungti kalayan api. Geus mapai lacak salila-lila. Sabab geus taun-taun usaha kuring teu daek maju. Sabab dihianatan ku pamajikan nu terus-terusan ngabocorkeun rusia perusahaan. Sanggeus ditalungtik nuluy apik akhirna kanyahoan yeun nu hianat si Mimin pamajikan kuring. Ngajualanana ka si Yanto diteruskeun ka anjeun. Tah kitu nu jadi masalahna. Urusan naon da kuring mah teu rumasa sok meulian. Memang ka awewe nu ngaran Mimin nyaho sabab geus sopat kali ka dieu. Tapi lain urusan gitu patut, aya ge urusan ngiridit mobil. Sedeng si Yanto mah memang pernah jadi pagawe kuring di dieu. Padaeng bisa-bisa nyaritana. Mulat melit letah pikeun nutupan laku jahatna. Daeng, ulah api-api da kuring geus nyaho, ka mana si Yanto ayeuna? Manehna kudu tanggung jawab kana perbuatanna, kitu deui anjeun. Sugana geus mimiti bijil amarahna. Siasat nu geus diatur ti imah keneh buyar lantaran kaburu kalimpudan ku amarah. Ke heula. Kuring can ngarti euy. Kana masalahna, sok atuh jelaskeun euy. Naon anu ditalung ti kumaneh teh gana? Kieu Daeng. Unggal-unggal ngajukeun panawaran pikeun meunangkeun proyek, kuring sok eleh bae. Sarta nu meunang anjeun we. Tadina mah kuring teh heran jeung teu ngarti kana sababna. Tapi sanggeus kapanggih nu jadi sababna, geus kapanggih mata holangna, ayeuna kuring ngarti. Yen Rusia kuring dina urusan tender bocor ku pamajikan, sarta dijual ka anjeun. Tehna kuring rek menta tanggung jawab ti anjeun, jeung si Yanto, pagawe anjeun. Oh, kitu. Kaharti eta ayeuna mah. Kaharti. Tapi hanya kal kuring moal bisa ngabantu gana. Sabab urang duaan sanasib euy. Padaeng kalah ngajak sasalaman paroman marahmai. Teu nemongkeun amarah puguh we Sugana jadi bingung. Teu ngarti kana pamolahna Padaeng atuh teu daek narima kana pangajakna sasalaman pok nanya. Naon hartina itu Daeng? Kuring lain budak leutik euy. Kuring nyaho. Sugana lain budak leutik. Tapi pengusaha besar nu kungsi ngelehkeun kuring waktu di Bandung. Ayeuna ge lain pengusaha jore-jore sabab boga harepan kana maju. Lantaran geus ahli jeung loba pangalaman. Tah kulantaran kitu pikeun ngarengsekeun masalah ieu.
tekudu bari jeng amak ngadu amarah. Urang badami nulanti, sok sing tenang sangkan beres kalayan hade. Padaeng tuwaleh leleh, tenemongken kehel nak suka nabuki bingung. Anje nyebutkan sanasib naon hartina ite. Cek sugana, kia sugana. Nucilaka kalengitan angka telain maneh wae. Tapi kuring sorangan ngalaman kitu sarta lain sakali dua kali, ayat tujuh kali. Tender kuring eleh bari jeng temata ka harti. Memang, mun bareng jeng maneh mah kuring tesok kapar ngan menang. Sebab maneh nyaho sorangan, yen perusahaan kuring lain hiji. Tapi loba cabangna. Tapi maneh kudu nyaho usaha sejen milik kuring, ancur akibat kelakuan sianto. Sanggis ditalung tik nuluhi api kanyahuan kasakitna. Kaya dari lianti sianto nu jadi bibit berbitna. Maneh na malingan rusia perusahaan dibocor ke dijual ke perusahaan sejen. Sanggis kanyahuan kitu kukuring langsung dipecat. Malah macan lila, kira-kira saminggu nu kaliwat. Tak itu nusanya nama. Jadi maneh ulawakan uding ka kuring sabab kuring sorangan karugian dihianatan ku sianto. Sugana ngahuleng. Maneh na tebisa nyarita deui. Ari lantaran menta tanggung jawab pit padaeng teh tebisa ngajukeun bukti nu pasti. Sedengkeun ayeuna padaeng nyarita kitu matak susah ngalawan. Kumaha, gana? Kaharti henteu euy. Mun nya kitu memang kaharti tapi mana buktina? Dagoan sagedeung. Padaeng cengkat tuluy nyokot tas anu ngagoler luhureun meja leutik di pojok rohangan. Kop kana map tuluy neangan arsip pemecatan Yanto. Kabeneran teh seneangan da memang tara tinggalin. Sabab maksudna ge dijieun alat pikeun ngabela diri sangkan sugana teu nuding kamanehanna. Coba gana titenan surat-surat ieu, tangtu kumaneh kaharti. Cek padaeng bari song mikeun surat-surat ka sugana. Kop ditampanan ku sugana dititenan kalayan api, tetela bener. Eta surat-surat teh ngajelaskeun hinaan kasalahan Yanto nugeus hianat ka padaeng. Ngatangtu surat-surat nu teu pati bener mah. Teu pasti bener da eta mah siasat padaeng, tapi ai surat pemecatanna mah bener sabab Yanto geus dikaluarkeun. Mun nya kieu kudu kumaha tu kuring teh? Jadi bingung ieu teh. Teu kudu bingung-bingung gana. Sabab tu aya jalan sejen iwati kudu micinan kasakitna. Kuring dirugikeun ku Sianto, nah make kudu mikir panjang, pecat we sakalian. Loba keneh pagawe mah. Tah maneh ge bisa kitu pamajikan hianat keur naon dipiara wae. Ari geus yakin kitu mah, pecat we loba keneh awewe nu leuwih hade jeung pinter. Cik padaeng tegas. Teu asa-asa nyaritana, sugana unggut-unggutan amarah nu tadi minuhan dada. Ayeuna ngadak-ngadak lempes. Percayakan omongan padaeng nu memang dibarengan ku bukti-bukti nu bisa dicekel. Sedeng manehna ngadakwa ka padaeng, buktina henteu kumplit mung waktosna kabujeng seueur. Para mitra dupina dugi ka dieu wae heula dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kileksa. Ieu carios janten meulit kitu. Bangga urang teraskeun enjing para wargi dina bagian ka-64. Rupina bagian ka-63 mah urang cekapkeun we dugi ka dieu. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan urang enjing patepang deui dina kaayaan langkung sehat patanayeuna. Mangga para mitra, Mang Jaya sareng Kileksa bade amitan wae. Wilujeng kantun kasadayana. Hatur nuhun wilujeng kantun permios.